Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil miharep Jawa Barat mampu makalengan babarengan jeung Korea anu ngagunakeun film minangka sumber ekonomi sarta diplomasi budaya. Eta hal teh diebrehkeun satutas mere piala gubernur dina pangajen Festival Film Pondok anu dikokolakeun di Kota Bandung mareng jeung poe perfilman nasional. Nalika diwawancara satutas pangajian Festival Film Pondok di Kota Bandung, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil nembrakeun kabungahna nitenan tumuhna dunia film di sakuliah Jawa Barat. Pangnak itu kreativitas perfilman ayeuna kawilang nyugemakeun. Dirina miharep Jawa Barat bakal mampu satata jeung Korea anu ngagunakeun film minangka sumber ekonomi sarta diplomasi budaya anu leuwih hade. Ridwan Kamil ge optimis dina taun 2024 jaga eta festival bakal leuwih rongkah tur tahade deui. Cukup festival film pendek yang dikelola, dilaksanakan, dimotivasi oleh Parvi, Koalisi Jolat, luar biasa. Hasilnya bagus-bagus, terharu, dan ternyata kreativitas zaman sekarang ini luar biasa. Ya, mudah-mudahan kita dengan begini bisa nyusul Korea ya, menggunakan film sebagai sumber ekonomi dan juga diplomasi tingkat budaya yang tinggi. Dinanas-nasna eta festival film pondok anu dikokolakeun sarta dirojong ku gegedean Parvi nyaeta Alicia Johar teh marebutkeun piala gubernur. Ridwan Kamil ngembohan eta festival teh dilakonan pikeun ngarojong ekonomi kreatif film leuwih makalangan di Jawa Barat. Budi Hartati, Bandung TV.